Aing euy. Boga hutang ka Mang Ajat teh, lumayan ya. Teleponnya ku aing ah. Assalamualaikum. Oh, heuh, siap ya, geus siap. Engke di iya nya, di titipkeun ka si Opik. Oh, siap, siap. Pik, pik, kade pik. Oi. Wah, Mang. Iya. Wayahna pangbikenkeun duit ka Mang Beta nya. Oh, siap lah. Sabaraha? Oh iya wae, tah aya 1 juta tah nya. Oh, oh. Jik bikeun nya wayahna. Oh, siap. Oke, urang karitu. Oh, oh. Oh, sok. Jing, ya duit badag kieu euy. Lumayan aing bisa naraktir barudak. Ah, Anjas, Sopik anjing banyak uangnya euy lur. Ya atuh lah aing mah orang kaya. Kopi dulu dong, kopi rokok biasa. Gawe heula tuh. Oh, gawe naon ieu? Tip tuturkeun aing. Oh, siap. Tip ada. Kemana ieu? Ci cicing di dieu. Kan gawe naon ieu, bro? Ieu hayang ngopi euy. Aing jadi bos maneh. Iya, bos. Gitu bos gitu. Anjing kieu kieu aing loba duit tah anjing duitna tah. Maneh hayang udut ese naon tah. Hayang hayang udut hayang kopi. Heeh, buru gawean heula aing pencetan aing, bro. Demi demi udut kopi aing kudu naik ieu mah euy lah. Bro. Oh, bos siap, bos. Eh, sok, siap. Kumaha ieu? Aduh, anjing. Terus kayak kalam udut mah. Bedasnya ya. Oh, geus. Tarikan atuh anjing. Kurang tarik. Heeh. Oh, Aduh, geus. mana bosnya kopi rokokna euy? Kayak kalam sok sakedeung deui. Ah, lila ieu geus capek euy. Moal sok cicing kalam. Pik, sampai kayak di dia tuh. Pik, ya keur naon maneh? Ieu keur ieu emang. Geus dibikeun can duit ka Mang Betai. Acan Mang euy. Aduh, ampun. Lain buru gerap bikeun eta duit. Heeh, Mang. Nungguan. Euy, aing mikeun heula duit. Eh. Tipnya. Kopi teh anjing mah aing digawe. Kalau aing buaya liran mana? Kumaha pik? Wayahna ieu teh urang euy. Butuh duit euy. Nu 100 teh nih. Oh, anu bareto teh ya? Heeh. Oh, aya duit mah ieu. Wayahna euy urang can Heeh. ieu can udud. Ditagih ya boga desa kieu teh eh. Heuh wayahna Mang Heeh. da teu ieu euy. Oh, tanya. Duit Berarti teh. wing hutang lunasnya? Heuh, nuhun Mang nya. Oh, siap. Heeh. Eta teh gawe keur naon? Gawe naon? Ya biasa wae keur mondasi ya teh ya. Heeh, munasi. Heeh, munasi mah. Urang si Opik euy. Tun. Kenapa ya euy? Biasa keur kuriak. Kuriak. Biasa Heeh. keur digawe ya. Iya mah Pik. Kebenarannya itu nu itu nih sama tante ya. Mantan. Kamari Aduh, anjing, anjing karek nampa aing duit. Cekene nyet nyet. ya butuh nyambungan ya aduh burit euy aduh. Oh, gitu ya. Tangannya nuhun ya. Heeh. Alhamdulillah tuh ya tuh. Aduh, urang Monyet, monyet. Aduh bisi anjingnya. Ah, anjing gagal euy aing dek kudu ah. Akhirnya geuningan poe eh. Aduh, ya alhamdulillah keur nyambungan urang ini tuh. Aduh. Eh, heuh, asa kebenaran urang ge euy poe. Naon tuh? Lain nu bareto teh sorangan hutang teh nu boso minggu kamari teh nginjem ka uing nih kan. 100. Rarasaan meureun ah. Eh, masih inget-inget masa di imah teh ya, harita nu 100 ya. Wayahna heula eta nu 100 da urang ge butuh teu boga beas di imah pamajikan. Aduh, kumaha tuh ieu keur nyambungan teh euy wah tuh ya mah ngadah remi urang eh. Wayahna da kumaha deui. Ya tuh lah. Heeh. Ayo. Nuhun ya poe. Jadi hutang teh lunasnya? Lunas ya, heeh. Heeh, siap siap. Nuhun ya. Teu siang kali itu udah nagih hutang. Ya ketemu aja di keur ngarariung tuh dah. Aduh, pada ieu pusing curang. Aing karek ngarampak, karek ngamuk anjing, aing geus bungu sugan rek ngopi rek. Lu sarua wae ge karek ngarampak Anjing, nyambungan sia makanan datang ieu. tuh dah. ah. Ah. Sia belut wae Kabur, ah. duitnya pusing. Ih, nu keur garawe ku aing jailan ah. Ih, mana teh? Mang, di melatangnya. Teh kunyuk keur dipake. Sia.